Ngehibur deui wargi Dahlia dina radiona sewang-sewangan kupidangan dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia anu dijomantarakeun ti Galura 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia dina jejer carion si Koncleng. Ngadangukeun. Wargi Dahlia, kamari teh nuju nyarioskeun patelakna si Koncleng sareng Kebo Ampul. Lemana si Kebo Ampul teh dina kaayaan eleh kamari teh pamit lepat matos namru Kebo Ampul teh ku si Koncleng. Sumangga urang lajengkeun deui jejer carios si Koncleng karya Kang Bagus Respati dina episode anu ka-82. Si Koncleng masih kene pancuh dina tangtunganana. Kayaan si Koncleng tetep taya tanda-tanda anu capek sigana teh. Sedangkan Kebo Ampul anu katinggalina jalug-jug gejangkung teh, jangkung badag. Hari tama katinggali jibrug mandi kesang. Kumaha masih kene rek diteruskeun doi ya teh. Nah lamun geus kitu rek kumaha Kebo Ampul atuh dituluykeun doi ayeuna yo. Sok aya geus kitu. Nya bisa ya, memang masih kene panasaran mah. Ya kuring masih kene saya gadiri pikeun ngalayanan kana kahayang Andika dina waktu ayeuna. Sok udang doi atuh Kebo Ampul. Sok sugan diampul-ampul kalah kuring. Dina hate mah Kebo Ampul bener-bener ngegeremat anu lain dikieuna. Tapi kenyataan anu disanghareupan dina waktu harita mangrupa kenyataan anu henteu bisa ditawar deui. Kagara harita Kebo Ampul make kudu ngaranapan rubuh ku anu jadi lawan. Malah anu leuwih nyeri hatena pikeun Kebo Ampul. Lantaran manehna rubuh teh ku jajaka saperti si Koncleng nu dianggapna eueuh nanaonan. Koncleng lain bancrak-bancrak untung pangartina. Dijera manehna lain pitandingan-ngan. Bener-bener tengarti saliwat madiri ngaing berbisa ngele jajatin ku si Koncleng. Wewirang di kolong jatangnya gedenya panjang iya mah.
Ngeing bener-bener dinyangka bakal ngarandapan kejadian seperti kieu. Ningali kebo ampul masih keneh cicing teu nembalan. Si konseling gancang nyarita deui ditujukeun ka kebo ampul. Naon ampul? Kebo bet kalaka ngahulang kitu geuningan. Nya ceuk kuring oge. Tadi kumaha datung guna atuh kangaranan eleh tarung teh. Tah kumaha lamun geus kieu lur? Nah masih kene tetap rek diteruskeun. Sanajan bari jeung bangun anu baleurat, harita kebo ampul maksakeun maneh ngoneal hudang. Panorama masih keneh kunang-kunang, rarai karoneng tepuguh titingalian. Kebo ampul neuteup antep ka si konseling, teteupan anung-anung rasa kapanasaran jeung amarah. Tapi teu bisa kumaha, sabab kanyataan geus jelas ka Bandungan sarta karandapan kumanehna. Dirina teu mampu ngawujudkeun kahayangna pikeun ngarubuhkeun atawa maragatkeun jiwa na si konseling. Mane memang hebat konseling. Ngayana dewek memang aku karena kehebatan ngilmu mane konseling. Tapi ngingetkan siap. Konseling setiap ngurusan jeung si kebo ngampul dengan sakadar cukup nepikeun ka dia wungkul. Masih kene ngaya waktu sia. Dina mangsa nu bakal datang pikeun balitungan jeung cewek jeung aing. Balitungan susuran sia konseling. Kebo ampul masih kene tetap tenerima karena kenyataan ukaranapan ku diri na si ganate. Teu mikir, yen upama si konseling jalma anu kejem, sanajan nya pangawakan manehna seperti gajah, pikeun ngalajiwana lain urusan nu bangga pikeun si konseling. Ngadenge caritaan jeung ningali sikep kebo ampul anu masih kene tetap tenerima karena kenyataan ukaranapan ku diri na. Si konseling ngan ukur seri leutik bari terus nyarita. Jadi kitu ya. Duh. Lamun kitu mah atuh ieu urusan teh masih kene aya buntut na kebo ampul. Cik dirinya aya buntutan eueuh kebo. Munya kebo teh eueuh buntutan. Aduh, jadi ngabuntut kebo ieu mah oi. Lain ngabuntut bangkong deui, ngabuntut kebo ieu mah urusan daduh. Jelas masih kene aya buntut dak siang konceling. Geuleuh konceling. Ya bapa yeuna dewek pangna datang ka dieu teh. Keur ngarasa kana kalaksanakeun panjen jeung parentah anu jadi guru. Mane dangtu bakal kaget upama ngadenge ngaran guru dewe ka. Ni pabeulit kitu taretah jeung huntu dasar si kebo. Ngomong ge menit jelas ari hitu sumbang sia mah. Kebo, kebo. Awak we bardaga. Ampun. Tadi teh nyebutkeun guru saha kitu guru anjeun teh lur? Heh. Bisi mere panasaran jeung engke adu harepan. Lanjaran boga maneh, bongan maneh anu lanjang pipiluin kandang ieu ngurusan. Anggaran guru dewek ki bujul tapan nu cicing di guha karoban.
Jadi lamun manehna unggul lain ngandung arti menang. Sabab dewek pangna ninggalkeun digagalkeun ku maneh teh. Artina maneh anu kudu nanggung jawab gonjreng. Nanggung jawab sia teh gonjreng. Si Koncleng ngahulang sakeudeung. Ngadenge Kebo Ampul nyebutkeun ngaran Ki Buyut apa teh. Kehudang ingetan si Koncleng kana obrolan nu jadi guru na Eyang Bongko. Yan waktu Eyang Bongko keur ngora keneh mangsa makalangan di alam kajawaraan, aya jago anu keukeuh hayang ngaluhuran elmu na nu katelah Jakatapa lantaran manehna teh tukang tatapa. Aing ingat ka eta ngaran. Nya Eyang Bongkok teh kungsi nyebutkeun ngaran Jakatapa. Anu memang ngaranna oge ahli tapa. Baheula keur ngora na manehna tukang tatapa. Ayeuna geus kolot terus ngalandi maneh jadi Ki Buyut Tapa meureunan. Oh kawilang jago anu keukeuh cenah hayang ngarubuhkeun elmu Eyang Bongkok. Hayang muncul hayang ngaluhuran kana elmuna Eyang. Asup jago moyan oge lamun kitu mah guruna Kebo Ampul teh. Kadenge Kebo Ampul harita nyarita deui. Ya kitu Koncleng. Lantaran mani ngayuna anu ngahalangan kana maksud jeung tujuan Ki Buyut Apa. Mangka mani kudu narima kana akibatna. Ulu dewek Ki Buyut Apa tangtu bakal ambek ka mani Koncleng. Rasakeun ku mani, jagoan ku mani. Ya, eta mah dibejakeun ka Ki Buyut Apa. Heuh, teu nanaon. Lah. Kumadinya we. Keur naon kitu bejakeun deui teu kuring yo. Yo mah. Keur naon jeung make maok orok sagala rupa nyicanyakeun. Kagok lah. Kudu ngarasakeun kumaha upama hiji indung atawa bapa leungiteun anakna. Da tangtu meureunan Ki Buyut Apa oge sarua jelema boga rasa perasaan lin. Itu aja tanyakeun ku dinya. Tah, aji diri batur ku perasaan sorangan dari rasa mah tunggal aya di sarerea ulah hayang ngeunah sorangan bari ngarubikeun atawa ngateungeunahkeun ka batur kitu dalur kuduna mah. Wah, mana wani mamatan ka guru dewek Koncleng. Ngayana dia mana bisa ngomong gitu. Tapi yang kedaguan waktunya ngupama nepikan kapat tepung jeng Ki Buyut Apa guru dewek. Yang tumanya bakal nyaho kana wawasan jeng ajen kasaktian guru dewek. Ya syukur bayar yang kekuring bakal dipanggil kon mah. Murunan bisa kuring teme pelingan kaki Buyut Apa. Dari soal bener mah geuningan teu kolot teu budak teu kurang-kurang anu geus aki-aki oge masih kene bubudakeun. Karep mah wargi Dahlia Kebo Ampul teh hayang ngalabrak deui majuna rajang ka si Koncleng anu tetela teu sieuneun ka guruna. Padahal pikeun jago-jago anu sejen mah ku kakarak disebutkeun ngaran Ki Buyut Apa oge tangtu geus seber hatena. Tapi si Koncleng mah bet kalah kabiasa-biasa. Tapi kituna teh Kebo Ampul oge ngarti jeung sadar kana kaayaan. Sanajan manehna keukeuh maksakeun maneh pikeun maju deui narajang ka si Koncleng, tetep moal mampu pikeun ngarubuhkeun lawan. Sabab geus jelas ajen tahapan pangartina aya disahnapeun si Koncleng. Mokon zaman jagoan waktu namang sya gurun dewek Ki Buyut Apa ngayakan balitungan jengane Koncleng. Dulu tinggalikan kekumane dina waktu na Koncleng. Sya se rasa kedagoan waktu na sya Koncleng. Gajilang
gajeleng. Kebo ampul ngegajeleng luncat ninggalkan etapa tempatan. Sanggeus ngarasa telir jeung kanyerina ngurangan. Yaitu nate geus henteu luak lieuk deui ka tukang sigana teh. Sedangkan si konseling harita ngegerendeng ngomong sorangan. Batin aing ngabejaan. Yen di antara leungitna Andaya jeung Nyimas Kawangi teh aya hubunganana jeung jalma anu ngaran si Kebo Ampuh. Dirasat aing ngabejaan. Si Kebo Ampuh kudu dituturkeun ieu mah. Di mana ieu tempat dumuk matuhna? Kurarasaan mah pasti aya hubunganana gitu. Yang nyaho rek dituturkeun ku aing. Kamana tah inditna si Kebo Ampuh teh? Jurela, jeung. Dina waktu anu ngan sakilat, si konsleng jirimna geus ngiles diteureuy ku beleg-begna peuting. Wargi Dahlia caturkeun di guha karoban. Ki Buyut Tapa anu keur ngaganti kadatangan muridna muwuh jadi kaget anu lain dikieuna. Sabab datangna Kebo Ampuh nu jadi muridna dina kaayaan ngahegak haruhahareho. Eulah nu leuwih kaget deui pikeun Ki Buyut Tapa. Tetela Kebo Ampuh dina datangna teh bari jeung lengoh ngandung harti Kebo Ampuh henteu hasil ngalaksanakeun pancen gawena. Kebo Ampuh geus siladiuk namru di hareupeun guruna. Ngahegak ngatur napasna. Malah katingali tungkul teu daekeun nyengkatkeun beungeutna neuteup kanu jadi guruna. Lain geus balik deui Ampuh. Kumaha bejana? Katingalina ku dewe si lain si gano geus lumpat deui. Yang deui naha geuningan bet lengon teu bari barang bawah anu dimaksud. Coba darangkeun ka dewe kaya naon Kebo Ampuh. Hah? Aya naon? Ki Buyut Tapa langsung nalek ka muridna. Hayang geura nyaho naon anu karandapan ku muridna pangna gagal henteu hasil ngalaksanakeun pancen gawena. Kebo Ampuh masih kene cicing tacan ngajawab. Manehna bener-bener era upama kudu balaka terus terang nyaritakeun ngeunaan kajadian anu karandapan ku dirina. Cilaka Ki Guru. Uing teu nyangka bakal gagal hasil gawe. Lantaran gara-gara jelema nu kawilang nilik dina kaayaan mah teu siga. Teu siga-siga jago di rumah sang uing gagal dina peuting ieu mah Ki Guru. Di rumah sang. Ki Buyut Tapa katingali kerung. Neuteup seukeut kana jadi muridna, teteupan anu ngandung rasa panasaran. Telila Ki Buyut Tapa terus nyarita deui. Coba jarinakeun anu jelas ka dewek Kebo Ampuh. Saha nu geus wani-wani ngagagakeun hasil gawe ilaing teh? Kurang ajar. Urang ajar tamangrugna nu geus wani-wani ngahalangan kana maksud urang. Coba, coba ini ceritakan ke dewek Ampuh. Ngubah masak ngewangit aja mama.
Nggak bisa dipastikan naon jadi tujuan orang tebakan laksana, Ki Guru. Tapi gara-gara manehna gagal nurek dilaksanakan kunguing ge gagal, Ki Guru. Ngartinya ho. Tapi saha mangklukna nu geus ngagagalkeun teh? Coba omongkeun bejakeun, caritakeun ka dewek. Bener-bener dewek mah teu berjaya. Upama ilaing nepikeun ka lulumpatan bari jeung ngaranna panjadi pacunda ngabur. Rumaya, Ki Guru. Rumaya kuring nyawing deng geus tarung patutunggalan. Malah uing geus metakeun kekuatan ilmu wijanala. Tapi bener-bener teu mempan, Ki Guru. Manehna boga ilmu anu ngandung ngawat tiis kawilang anjina ilmu wijanala. Ngeta jalma teh ngaranna teh si koncleng, Ki Guru. Samalama kaayaan syariatna mah ngawat tanda-tanda jalma anu bisa kana ngelmu silat. Pantes nama jadi tukang ngangon munding ta si koncleng teh. Tapi rumah saya dengar cadas ngaing jatuh, Ki Guru, ngele wawasin. Akhirna kebo ampul balaka terus terang ka guru. Nah, ngeunaan kajadian anu karandapan ku diri. Nah, anu ngajadikeun dirina gagal segala rupa pamaksadanana. Meunang sajongjongan mah Ki Buyutapa katingali ngahuleng ngaraga meneng. Henteu nyarita ngan hatena ngomong sorangan. Si koncleng. Eta jalma teh. Bagai jeung boga ilmu anu mampu nandingan kakuatan ilmu bisa nalah. Bener-bener geus beginah mah jeung robah jago-jago anyar nu mah kalangan tur luhur ilmu. Asa kieu mah bagi kuat kahayang aing. Kudu buru-buru bisa ngayakinkeun ilmu raga bojana. Muriza eta mangkruk teh nya. Make jeung bisa ngalehkeun si kebo ampul murid aing sagala rupa. Ki Buyutapa jadi terus mikiran ngeunaan ngaran si koncleng. Anu memang ngaranna kakara kadenge ayeuna. Tapi ajen tahapan pangartina tetela leuwih punjul batan muridna. Ki Buyutapa terus tumanya deui ka muridna. Ayana dewek rek nanya sakali deui ka ilaing kebo ampul. Dodi sabuhut si koncleng teh ngora keneh, ha? Aca wah geus gorot. Sabab eta ngaran keur dewek malah aya kakara ngadenge ayeuna euy. Ngora ngene, Ki Guru. Mala masih kene jajaka. Ngari uing banyak teh keur milu lala joi buran. Si andaya pangantenan dia. Apan si koncleng naik kana panggung kawel menca arita teh, Ki Guru. Sa uing geus jauh kemanehna. Ngan manena tenyau kanguing, Ki Guru. Ngan tenyangka sacongo bunguk. Amun ilmu jeung kakuatan anu ngaleuwihan diri nguing. Gitu, Ki Guru. Ki Buyutapa unggut-unggutan. Neuteup kahareup ka tempat anu kosong. Bari terus nyarita deui. Kelas moal nyahoeun ka ilaing ngampul. Dan ulalajo teh rea nganggap ka dewek budak leutik ilaing mah. Tapi beuki kuat ka hayang dewek kebo ampul. Yen ilmu raga bojana kudu buru-buru bisa kateuleuman ku urang. Sabab jajela geuning beuki loba jago anyar anu laluhur ilmuna. Ngan anu jadi panasaran pikeun dewek. Nah, murid saha si koncleng teh nya.
Siapa menurutkan sakanya hodewek? Nuboga ilmu anti na ilmu wisana lawah deh kajabati si bongkok. Anu nurutkan beja mah. Geus eueuh di kieuna. Waduh gagal meureun maksud urang teh ieu kebo ampuh. Memang gagal Ki Guru penting ieu mah. Tapi urang masih kene ngaya waktu jeung kasempatan nganu sejenna. Sebab di lembur anu sejenna ngoge tangtu masih kene ngaya meureunan ngari ngorok-ngorok bae mah. Nu penting penting isukan nguing rek ini doi Ki Guru. Ki Buyut apa ngadadak curing hak. Panol paromana robah netep seket kakebo ampuh. Terus ngantelkeun curugna kana biwir bari terus nyarita. Jembes ya ampuh. Tetela. Tetela geningan si lain dah ya nunutur kengai. Mual boh si kon si lain berenang nunutur kengaji kengai. Gerakannya bener-bener lemas kengai. Lain mawa. Memang mual bisa nangkep karena gerakanana. Tapi jeli dewek geus asa kalati. Bisa ngadenge jeung ngarasakeun nyanyi ilaing dituturkeun nepi ka dieu euy. Kebo ampul neutep antep kanu jadi guruna terus nyarita. Wah, ngamun kitu mah geus muasalan deui tangtu ngoge si koncleng meureunan anu nuturkeun ka dieu teh Ki Guru. Kebeneran ngamun kitu mah. Tindakan naon anu kudu dilakukan ku ngurang ayeuna Ki Guru? Ki Buyut apa nyerenge seuri bari nembalan. Jelas. Ayeuna mah bagian dewek deul kebo ampul. Pandungan, lalajoan ku ilahi. Umaha sakaratna temangkluk anu coba-coba pikeun ngambah ka ieu patempatan tanpa idin ti dewek. Jadah teh. Anggap enteng ka dewek temangkluk teh. Ki Buyut apa bangun anu yakin pisan kana kamampuan dirina. Jadi maksud Ki Guru ngayeuna kumaha ieu teh nguing macan ngarti kene Ki Guru? Dewek ayeuna bakal kaluar guha ampul. Malah ku dewek bakal dicoba pikeun dijajal pangartina. Ngan supaya tereh anggeus gawe dewek. Ilahing kudu maju ngabantuan ampul. Dewek engke di luar. Bakal ngagunakeun ilmu panggoncang sukma. Buka kuatan neta ilmu sahabai tangtu bakal goncang ke pangruhan jiwana. Dina waktu seperti itu dewe bakal metakeun kekuatan pikeun ngalah jiwana. Tapi upama lawan memang kuat. Wesalahna lamun maneh milu ngabantuan ka dewe. Karti ampul. Kebo ampul unggeuk bari ngajawab. Nguing sayaga pikeun ngabantu Ki Guru. Mual salah ya masih gana masih koncleng anu nuturkan ka nguing deh Ki Guru. Nu mata ilaing daguan heula di dia. Keun hayang nyaho dewek anu bakal nepungan kaluar. Wargi Dahlia, memang benar dugaan Ki Buyut apa? Di luar si konseling ngajanteng nangtung bari musirkeun panetepna kalebah guha karoban. Tadi jelas katingali ku si konseling yen kebo ampul teh asupna ka jero eta guha.
Di dia geningannya cicing naki buyut tapa jeng kebo ampul teh. Geter wirasat batin aing beki kuat. Yan eta guha bat aya patali na jeng lengit na den andaya iya ma jeng Nyimas Kawangi. Moal gitu disumputkan dibawa ka jero eta guha mah. Dasar memang batin anu geus kalatih. Sarajan nya tacan sidik katingali di jero guha aya henteu na andaya jeung Nyimas Kawangi, tapi batin si Koncleng geus bisa ngarasakeun ayana geteran wirasat anu beki kuat. Yen pangeusi guha karoban teh aya patalina jeung dua jalma anu keur diteangan laratanana kumanehna. Ah. Yang nyaho rek asup we ayeuna mah ka jero ieu guha. Langsung hayang ngabuktikeun lah. Nah bener gitu. Ayah dan andaya jeung Nyimas Kawangi teh tawa eueuh. Dibuktikeun we ayeuna. Si Koncleng geus rek ngalengkahkeun pisan sukuna pikeun asup ka jero guha karoban. Waktosna hanjakal pisan wargi. Tanya kapan geuningan nembe ge bade lebet ka jero guha. Tamung waktosna tanya kapan. Geregetnya. Tapi kan tesabiasnya insyaallah da enjing aya kene waktos. Sa dinten deui dina minggon ayeuna mah nya. Mohon dinten Sabtu urang lajengkeun deui urang hanca deui episode anu salajengna. Dinten ieu mah urang tunda heula, urang simpen heula di handeuleum sieum tunda di hanjuang siang. Enjing pagi teh urang sampeur deui. Atuh sim kuring anu mancen gawe pun deureun mere undur pamit. Hatur nuhun sadaya paratos anana putna samudaya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio. Panteng Dahlia, enak-enak langgamnya. Dahlia prung goyang. Wargi Dahlia, cag heula. Urang ecagkeun heula. Dugi ka dieu, dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Koncleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun. Enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami. Mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng kantun, permios.